Bismillahirrahmanirrahim. Wa kada sarang etanya kitu deui cara taqaddum at-ta'akhuru ari kapanderian, ayu taqallubu tegesna kapanderian katingalinnya. Anhu ti itu imam, ayil imami tegesna ku imam. Bihi ma kalawan itu ruknaini, ay bi ruknaini tegesna kalawan dua rukun. Liyaini anu bangsa pagawean dua nana. Walau goiro tawilaini jeng sanajan bukti itu dua rukun teh eta ente anu paranjang dua nana. Kama sapertikeun perkara maro anu geus kaliwat itu ema. Kaanib tidaa imamuhu, kaanib tadaa sapertikeun yen ngamimitian saha imamuhu imam nasi makmum huwiya sujudi kana turun kana sujud. Wahua bariari itu mamum tepik yamin eta tetep dina nangtung lil kiroati karena maca patihah ligoiri udrin kalianti anu udur min jumlatil udri eta tetep dina sawarehna udur. Al jahlu ari bodo wanisyanu jeung poho wa goiruhuma jeung lianti itu jahlu jeung nisyan. Wa ta'akhuru jeung wa ta'akhuru jeung kapanderian deui bi aksaroku leuwih loba min salasati arkanin tinimang tilu pirang-pirang rukun towilatin anu panjang. Fala yu'adu maka henteu diitung min hatina itu salah sah tenaun al intidalu intidal hiji intidal wal julusu jeung kadua diuk baina sajdataini di antara dua kali sujud li annaha karena saya sunah itu intidal jeung julus teh kosironi eta anu eta dua rukun anu pendek dua nana eta anu pendek dua nana. Lahu karana udur, ayil udru tegesna karana aya udur. Wasani hajeng ari kadua natina itu sabah teh eta aya lama yen nganyahokeun itu si makmum teh binti kola ti imamihi kana pundah pindah imam na itu si makmum. Liyata makana supaya yen kongang itu si makmum teh min mutabaatihi tina turut naka imam. Kena turut neka itu imam biru yatin ku sabab ningali lahu ka itu imam au libak di sopin atawa ningali kasawareh najajaran au bisimain atawa kunguping na li sautihi kana sorana itu si imam au sauti mubaligin atawa kana sorana mubalig anu nganepikeunnya. Sikotin anu kapercaya ay baligin tegesna anu balig akilin tur berakal adlin anu adil adli riwayatin anu adil riwayatna ingkana lam ingkana sanajan bukti itu mubalig tegoeru musolin etah henteu anu sholat teu sholat harita maksudnya. Falayak pimaka hente cukup saha sobiu budak wal pasi kujeng anu pasek ila in wako angka jabalamun mah tumiba pilkol bidina hatena si makmum teh naon sidgu huma ngabener kenana itu sobi jeng pasek apada parantos maedah kendalika kana itu liya tamak kana teh saha atiatun seh atiyah